Bima dina perkat Yanwi Biak-biak cek Anu ngariyaki Anu ngariwayat Yanwi Anu ngariwayat Nabi Anu Rabbihi Katampi di pangeran Nabi Anahu saya pesna iro Kola ngadabu iro Ya ibadi ini haram tubul makalai nafsi Ya ibadi wahai hamba-hamba kami Saum Allah Ini saya pesanan kami harus itu tentang harapan kami al-zulman karena zolim ala nafsi kajar kami waja'antu jenna jadikan kami hu karena dia zulman Bainakum diantara aranjen kabe muharraman anu diharam pala tadzolamu mangka ulah silih dolim aranjen kabe
mengkaulasi lindolim asyir tapi ya imadi wahai hamba-hamba kau kulukum hari setiap aranjen tapi zolun etate sasar ilaman kecuali jalma hada itu anu maparin petunjuk kaula ku kaieman pastahidu mangkanyu pri pituduh aranjeun kabeh ngi kataula ahdi tahyat inudukkan kami kum kaaran jentak ya ibadi wahai hamba-hamba kaula kulukum hari setiap aran jentak jaiun eta anu lapar ilaman kecuali jalma at'amtu anu maparin tuangan kaulahku kahiyaman pastaprimu mangkar kudunyu pri taruan aranjun kabe nikah kaulah ut'im tabang tarek merek tuangin kaulakum kaaran jirkam Alhamdulillah semoga segitu karena kebetulan Allah nafsi kadat kami wajah itu jangan jadikan kami hoka lima bayinakum Kalau kami pas kami di haranjen kabeh di ka kaula im kum ka haranjen atuh aya ya ibadi wahai hamba-hamba kaula kulukum hari setiap aranjeun kabe amin eta anu telanjang si taranjang ilaman kecuali jalma kasautu anu maparin pakean kaula ku kalieu mah pastaksu maka kudu nyupri pakaian aranjeun kabe. Ni kakau. Aksu maka makean kaula kum ka aranjeun kabe. Ya ibadi wahai hamba-hamba kaula. Innakum sanyana aranjeun kabeh tuhtiuna eta nyieun kasalahan aranjeun kabeh
Bilaili dina waktu penting wa nahari jeung dina waktu beurang. Wa ana sareng ari kaula aghfiru eta ngahampura kaula. Adzunuba kana pirang-pirang dosa jami'an kalawan sakabeh. Astagfiru mangka kudu nyuhunkeun hapunten aranjeunna. Ni kakaul aghfir tanah pura kaulah lantur ke arah jengkak menunjukkan periodina sarang wajib dan orangnya rehatan dina setiap rupi-rupi perkara sifat anu wanang di Allah tefa'alun lima yuri takdir Allah anu dikenakan kaulah te sadayana teu aya nu awot sadayana oge sae nanu nganggap awot sareng sae teh pribadi urang anu nyimpulkeun dina takdir eta naon rupi anu parantos dilarang ku Allah eta teh keur kamanfaatan urang sehingga diuningakeun aya maqasid syariah. Kunaun diharamkeun ayeuna komer sabab ngariksa kana akal sehat. Kunaun diharamkeun zina sabab ayeuna ngajadi turunan anu suci. Kunaun Allah ngaharamkeun leuwihkeun innallaha la yuhibbul musyrikin sabab dina perkara anu leuwih aya kamadaratan keur urang. Jadi nu diharamkeun ku Allah eta teh manfaat keur urang ku diharamkeun. Nya kitu deui piwaranan Allah oge tangtos eta nya manfaat keur urang. Bo indunya tawan hae. Fala tadzallamu ya fala tadzallamu ulah sirindoli. Ayo disembah dolim teh secara bahasa menempatkan hiji perkara lain dina tempatna ngaranna dolim. Make kopea dina tuhur ngaranna dolim. Sendok paragi dahar dipake neplok tembok dolim. Awas apalih dengan sendok palagi neplok dipakai kubas dipakai dahar doli tahu dok sana jat sajenis tapi beda kegunaannya tempat kunci perkara lain dina tempat kulukum dolun ilaman hadaitu kubas dari luhudi ahdiku. Setiap pribadi orang teh kebingungan orang teh. Bingung kumaha kudu maju atawan teu bingung kumaha ibadah nu bener, bingung kumaha hayang ikhlas dina ibadah. Urang bisa ibadahna, urang bisa tata cara ibadahna. Illa man hadaitu. Kumpul Allah nu ngabisakeun urang sholat. Allah nu ngabisakeun urang ngalonggar, Allah nu ngabisakeun urang bisa ngarengan. Tapi oke umur ladang kamampuan pribadi masing-masing. Sehingga suhunkeun ka Allah teh hoyong dipaparin dina sagala rupi petunjuk. Illa man hadaitahu fastahidu di saur Allah. Sok suhunkeun petunjuk ka kami sok Allah. Ahdikum janji Allah bakal maparin jalan keluar, bakal maparin pituduh keur urang anu sok resep minta pituduh ka Allah. Kullukum jaiun ilaman at'amat ilaman at'amtu fasta fasta imuni ut'imkum.
sabutir beas anu dibuat kuburan dimimiti dipelakna ditandur genana bahkan dipolak sawana oke. Kemudian jadi jangkung jadi pare geus dipanen dipoeula tapi kagaring tuluy bisa diheler nalika diheler teu langsung ayeuna langsung bersih kudu diisikan heula kudu ayeuna di panaskeun heula cainna tuluy bisa. Jadi we sabutir nasi dihuapkeun ku urang lamun setiap sabutir nasi bisa jadi jalan ibadah kasuk kenjal bi untung anu bisa gitu. Beasna pamasih di Allah dijadikeun beasna ku Allah urang bisa boga kakuatan keur manen parena oge ku Allah urang bisa kakuatan bisa nyamuna oge ku Allah termasuk urang ngahuapkeun sangkana mulut urang oge ku Allah illaman at'amtuhu fastata'imuni at'imku tanawiskeun teh kendana milahian jalan syariat di mana hoyong buktos tecekap na doa wungkul tecukup cici wungkul dapi raku leho muncul rek nubuat takdir Allah angker rek kudu disusut kurang demisa ayana kurang ngawungkulkan hakikat ngalungitkan syariat. Syariat jeung hakikat kudu dilaksanakeun duana. Kullukum ari dilahan kasaituhu fastaksuni aksukum. Sadayana dikawin tembe haram tu zulma ala nafsi wa ja'altu bainan. Ieu teh anu kakupik ku abidar al-kifari langsung ti cariosan Nabi. Nabi diwahyuan ku Allah. Ya ibadi innakum tukhti'una billaili wan nahari wa ana aghfiru dzunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Itu janji Allah sadayana. Anu mustahil sulayana mustahil teu buktina tinggal saksian jeung tinggal buktikeun ku urang sorang. Dina kuntuh tiuna billaili wan nahar urang teh gawe dosa teh urang beutih da sok sanajan cicing dikobok angker we lawang tidur urang kaeun mah aya wae. Tenyau berat, tenyau peti. Wa ana aghfaru dzunuba jami'an. Tapi sok sanaos kitu dosa berat peti dilakona. I urang teh roja sabab Allah ngagaduhan sifat ghafur anu sok resep ngahampura ka janten hamba. Fastaghfiruni saur Allah mangka pek nyuhunkeun hapunten ka kami. Aghfir lakum janji Allah bakal ngahapun tegur urang nudaik nyuhun kehapun tegur Allah. Ayana pangampura Allah teh urang lalu nyuhun ke. Bisana urang dahar teh lamun urang nudaik nyamu. Bisana urang make pakaian teh lamun urang nudaik nyangan pakaian aja pakaian. Tercukup nubuat takdir wukur. Ya ibadi wahai hamba-hamba kaula innaku sanyana aranjun kabe lantab luhu rasgen etam mual tarpi aranjun kabe lantab luhu etam mual narpi aranjun kabe duri karena ngamadarakeun kaula fatadzurru
mangkang amadaratkeun aranjeun kabeh. Ni kataula. Walan tablugu jeung moal narepi maraneh kabeh nafi kana manfaatkeun kaula. Fatan fa'uman kana manfaatkeun aranjeun kabeh ni kataula. Ya ibadi wahai hamba-hamba kaula lau anna awalaku lamun sayang tosna nuti ulah diaranjeun kabeh wa akhirukum jeung anu akhir diaranjeun kabeh wa insakum jeung jalma-jalma aranjeun kabeh wa jinnakum jinn aranjeun kabeh. Kanu bukti yen kabeh teh eta ala atqa qalbin. Saperti hiji laki ala atqa qalbi rajulin saperti hiji lalaki anu pangtakwa takwa manehna ala atqor birojulin kari saperti hiji lalaki anu pangtakwa takwa manehna wahidin anu sahih. Minggu tiaran cinta mazada mual nambah naon zalika yenuka bimulki dina karajan kaulah sayang kana hiji berkat jalma sadunia iman kabeh ka Allah jalma sadunia kufur kabeh ka Allah mazada zalika bimulki ku imana kabeh temantang nabihan ku kupurna kabeh jalma salam dunia mual mantap murana karena karajaan Allah mazada zalika fi mulki syaitan kurang iman ka Allah manfaat keur urang kurang kufur ka Allah madarat keur urang kurang wajib ngimankeun kana pirang-pirang sifat Allah sanes sartos Allah butuh kana keimanan urang justru keimanan urang bakal nyelametkeun urang pribadi ku iman dari jalmi teu nampi ayeuna mah karajaan Allah ku kukurna oge mah masak urang kana karajaan Allah. Ya ibadi wahai hamba kaula lau anna awalaku lamun sanyana anu tiheula aranjeun kabeh wa akhirukum jeung anu akhir aranjeun kabeh wa insaku jeung golongan manusia aranjeun kabeh wa jinnakum jeung golongan jin aranjeun kabeh bukti eta nu kabeh eta ala abjari qalbi rajulin wahidin kana hiji panglacut-lacutna kana panglacut-lacutna hate hiji lalat di golongan mingkum tiaran jenisabe mana kosok mual murana naun zali kahiyan kabe min mulki tina karajaan kami syai'an kanan jenisabe
kabeh kukur moal mantrak murangan kana karajaan Allah. Kabeh teu syukuran kana nikmat Allah moal mantrak murangan kana karajaan Allah. Ku imana teu mantrak nabihat ku kukurna oge moal mantrak mirang. Ya ibadi wahai hamba-hamba kaula lau anna awalaku sarua jeung nubih. Wa akhirukum wa insakum wa jinnakum lamun sanyana mimiti diarajinkan wa akhirukum jinnakum tumarajinkan wa insakum jinn jelman arajinkan wa jinnakum jinn arajinkan kumum entanarantum yinutari pisoidil bina iji palatara wahidin anu sahih pas agu pasa agu tului maret tak ienu kabe ni kakaula saun Allah pato itu maka mabarin kaula kulla wahidin kasetiap saturan masalah tahu kana pamentak na iya wahidin mana kosok mangka mual murana naon zalika yenu kabe bimantina perkara inti tetap manisah dengan kaul illa kama kecuali sapertos perkara yang kusuh murana naon al-mikhyatu jauh idha udkhila dimana diasukkan ia jarum al-bahro karena lalu ya ibadi wahai hamba kau innama ya pastina innama ya amalu pasti nari pirang-pirang amal arajen kabeh uhsi nyitung kaula saur Allah kana ya amal lakum pikeun arajen kabeh sumangupi tuluy ngabales kabeh kum ka arajen kabeh iya kana eta amal amal dilakukan ku urang keur urang pribadi lain Allah butuh ibadah urang urang salat lima waktu sapoe sawengi sadinten sawengi lima waktu urang ngaji sesuai jadwal ngajina masing-masing ku salatna urang jeung ku ngajina urang jeung ku ibadah urang sejenna etatik kerukuran pribadi sanes kanggo Allah. Manfaat kerukuran madaran kutel ngalaksanakeun ibadah nahoge kerukuran. Paman mangkasa hajal wajadaran mendakan yang man khairon kana sae. Paliang man mangka kedah muji yang man Allah akan Gusti Allah. Wa manjeun sahaja mawajana nu mendakan ieu iman goyro dalikat kana salian ti ieu khair palayalumanna mangka ulah ayeuna nyaci nyaan ieu jalma nyaci ngahina cimak maka ulah nyajinya anjir jalma illa nafsahu kecuali karena diri nasoratnya itu manggih kalusan ulah nyalahkan Allah nyalahkan urang kunaon kalusana tadi tarikan engkau ngadung ada yang lomba duit hari ini anak dia nampu engkau ngadung ada yang pintar hari ini anak jadi pintar nampu kebisa
sesuai dengan ayat agama Tuhan. Al-Ujaratu Birtibari Masyarakat Buruhan Mengkumaha Usaha Orang diberi sakil berarti ibadah nalir dan karasaan. Bahkan ulama Amri Sufi menuhi kaisir Yumun ketawar Namun margina isir Anu ayat wae kesehatan jadi kekuatan itu bisa dipakai ibadah wae sampai marah tenang san bisa disyukuran aja dari mental yang bisa diterai kumaha-kumaha kini kurang ada lamun seger papahit di Allah ibadahnya tunikan gitu lama disyukur mantan kurang mengadu ante lain beda buat beda dipiwara beku Allah kurang dipiwara mungkin Allah menjanji bakal masih ke Rawang riwayat itu karena ia hadis muslimun imam muslim. Al hadisu khamisu wal isruna. Hari ia telah hadis anu ke-25 an Abidah radhiyallahu an aidon dari anna unasan sayaktosna pirang-pirang jalma min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam di sapali pirang-pirang sahabat Rasulullah. Qalu nyararios il ashab lin nabi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Zahaba berangkat sa'ahlu tuzuri ahli anu balaleungan dusun loba harta beunghar basa bil mujuri kalawan nyandak pirang-pirang ganjaran yusalluna sarolah ieu ahli kamar sapertos perkara musolli sholat waya sumuna sarang-sarangu iya jalmi-jalmi ahlu dea kama sapartos perkara nasumu anu saum bisa dari waya tasodakuna jirgawai sodako iya ahlu dusun bifuduli amwalim ku lewi pirang-pirang harta nahiye ahlu dinai jewaltos para sahabat tunjukkan ke baginda Rasul ayah di golongan disebut ahlu dusur tejalmi-jalmi anu seger harta bandana atau nanti jalmi pun harta atau ganjaran aku bilang pulangku hari ayana jalmi pun harta cek para sahabat sholat oso ganjaran sholat menunggu ayat saum biasa alaksanakun saum sapertos aku kemudian daya tadi maparim langkum teaku Allah dina harta wayata sodaku nabi buduli awali jakat nabi jumpona sodaku nantekan tos kalaku kola nagau Awalaisa Qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna inna bi kulli tasbihatin shadaqata Awalaisa nah teuah Qad ja'ala nyatana janten sa'allahu gusti Allah lakum dikeun aranjeun kabeh maka perkara tasoddaquna anu gawe sodako aranjeun kapan anjeun oge sok sodako we jalma beunar kumpul sok sodako jari jalma beunar sodako ku hartana bi puluri aqwalihim
Atau seorang para sahabat yang ambil ke dahulu yang gantung padilah sunnah aku. Aisyah Rasul, apa Allah yang disengaja dikenakan haji perkara ayu sapertu sunnah aku. Piwarannya sapertu sunnah aku padilah. Mana amaliyat nabi ajena amalan-amalan anu sapertu sunnah aku najam ibn Han. Inna bi kulli tasbihatin sayantosna setiap tasbih teh sedekah jadi sedekah kurang kermaca subhanallah syukur sedekah wa kulli takbiratin jeung setiap takbir sedekah tadi tapi jadi sedekah. Kita sholat kurang dan muduli amwalin nama ewek cacungan harta nulewi tasbih nudi awas kurang kita seperti sholat takbir nudi awas kurang kita ugeman rupi sholat bahkan kurang mahayana menyampak nampak ngantos maparin pangantos kabar dulu ke sholat wakun li takmidat injen setiap muji kalau mawas alhamdulillah sodakotan etang jadi sodakot wakulli tahlilatin jen setiap tahlil la ilaha illallah sodakotan etang jadi sodakot subhanallah walhamdulillah wala wa amrin jeung ari marentah bil ma'rufi hana kasayang kana ma'ruf sodaqotan jeung tau ge jadi sodaqo wa nahyi an munkarin wa nahyi sareng nahar an munkarin tina munkar sodaqotan jeung tau ge sodaqo hayu atuh urang ngaos tos waktosna ane jadi amar mah, mengajak nanti saudara. Terkini kolam wayan tu kapan ujungnya lo kan nabi adil buka saudara kau hitau. Wafi bukti ahadikum, wafi budai, wafi budai ahadikum. Jeng dinas jima salah sahiji aran jeng kabe sodakotan kita ke sodako nubes kawin rencan kawin mengenai sodako kita menuraka jina disebutkan apakah batil teh kalau ngadamu para sahabat ya Rasulullah itu utusan Allah. Ayati ahaduna syahwatan. Ayati ahaduna nahanyumponan salah sahiji di abdi sadaya. Syahwatan kana syahwatna iya ahad. Wayakunu jeung bukti iya ahad. Kawayang bunuh sarang bukti lahu pikir iya ahad piha dina ayat naon piha dina syahwat naon ajrun ganjar nah ini konan salah sejiti salah samyos di abdi sadaya karena syahwat nah bukti eta ayat ganjaran pikir manenan ongko syahwat nanti dilaju. Nah ayat ini ganjaran kami jami sapertos gitu. Kala ngawalan Nabi aroaiku
nah saya nanti nanti aranjen kafe aroa itu ingat di aranjen kafe lawan orang lamun nyimpan ia si ahad ha karena ia sahwat fi haramin dina haram akana nah butos alaihi karena alaihi kaya si jaman naun wikirun pak haram sahwat oke hari ini tutur gemah asal kadua hal ulah sate kadua pakadalika maka etanya itu di wayamun ulahu piha ajur nana seperti kita layak aja ida wadona dimana tumi bagi siara filhalali dinahala kana bukti lafi kehiraan naun ajurun ganjaran wisrun jen hajrun kana esa bahwa ngariwayatkan bukan ayu hadis sahab muslimun imam muslim terbaca hadis ke-25